Alam endah nuka sawang moal leungit tina puseur sawangan. Gunung luhur sawah nu neplak dibarengan ku hiliwir angin leutik nu tiis parat kana jajantung. Breh kasawang mangsa keur budak ulin meni anteng goncret jeung babaturan. Tah di ieu lembur kuring ngancik pamaneuhan. Mantak pantes kiwari asa ngagolak dina rasa kasono ka ieu lembur. Da puguh geus puluhan taun kuring ninggalkeun tempat ngancik panyicingan. Najan ayeuna aya di beh kotaan, dipapaes ku karamean keukeuh teu bisa nyinglarkeun rasa. Nu kagambar dina sawangan tempat ngancik panyicingan anu maneh nyaeta tempat kalahiran. Najan jauh ka bedug anggang kadulag, cempling rehe tur simpe ngageret sorat tongeret mun wanci sore. Sepi jempling mun wanci peuting, bangkong raong mepende mun rek sare. Angger betah mentak wegah mun ingkah. Dulur-dulur nu di kota baraya anu di desa kawasna sarua jiga nanya. Da eta geuning buktina mun rek lebaran meuni rame pasedek-sedek. Manggul dus, ngajingjing tas, sagala dibawa basa na cenah mudik ka lembur sewang-sewangan. Padahal pan hirup di kota mah genah, sagala pangabutuh geus nyampak. Titingalieun rame, tutumpakan loba teu hese mun rek ka mana-mana. Coba di lembur, pan hese rek liliaran oge. Mun teu boga kandaraan mah belaan leumpang asal nepi ka tujuan. Tapi angger teu bisa kitu nya. Najan aya di mana bae oge, angger sono ka lembur sorangan mah. Abah, sono abah. Umi abdi sono umi. Buah leunca tong waka diala. Buah roai, buah jaat tong waka diala umi abah. Minggu hareup abdi rek uih umi. Lembur singkur bojong kaso gigireuna Cimandiri. Dulur-dulur abdi sono hayu atuh urang barali. Akang Haji sorban palidna ka Cilemaya. Wargi-wargi gerak baralik olahkeun bahan nu